Mardu hudang sare. Alah, lengan kuring cek si Mardu teh. Rewas, manehna teh nengetan leungeunna nu robah jadi jangjang. Hawar-hawar, Mardu ngadenge sora nuker ngarobrol, ari pek teh dua manuker baceo. Wah, kuring bisa ngarti basa manuk cek Mardu teh atoh. Mardu hayu hiber jeung kuring cek manukan ari teh. Lalaunan Mardu ngilipkeun jangjangna. Awakna jiga aya anu ngusikeun cenah. Terus syut cenah. Mardu ngapung nerobos kana jendela. Wow, kuring bisa hiber jeung Mardu. Mardu ngapung nuturkeun manukan ari. Ieu mah kuring cek manukan ari teh. Ieu mah dijieun sabaraha poe kawas kolot kuring baheula. Nyieun imah keur kuring, tungtungna mah kudu dipiara we kuring resep pisan kana ieu imah. Terus Mardu hiber jeung manuk cangkurileng. Tah, ieu imah kuring. Kuring resep pisan meunang hese capek kuring nyieunna teh. Kawas kolot kuring nyieun imah keur kuring, kuring nganuhunkeun ka aranjeunna. Terus Mardu ngapung jeung manuk piit. Bage datang di imah kuring cek manuk piit teh. Indung kuring ngajarkeun nyieun ieu imah teh ku jukut-jukut garing nu dientep. Kuring resep pisan kana ieu imah teh. Sanajan jauh-jauh kuring ngapung, kuring sok inget kana ieu imah. Bapa kuring kungsi nyantah hiji poe kuring bisa nyieun imah. Bisa ngajaga kaluarga kuring tina panas panon poe jeung hujan. Cek kuring teh omongan bapa kuring teh bener. Ayeuna teh giliran manuk Japati nu ngajak ngapung teh. Tah, ieu imah kuring. Manuk Japati ngabagekeun kuring mari cari kungsi, nyaho teu kumaha carana nyieun imah. Indung jeung bapa kuring teh can ngungsi ngajarkeun lantaran nu nyieun imah teh kuring mah manusia. Mardu ngapung sorangan terus dientep dina tangkal gede. Manehna teh niteunan manuk nu keur nyieun sayangna persis kawas nu dicaritakeun ku manuk kanari, cangcurileun jeung Japati. Panon poe geus meh surup manuk-manuk teh hiber mulang ka sayangna sewang-sewangan. Mardu ujug-ujug inget ka imahna, manehna hayang balik hayang nangkep indung jeung bapana.